Sarwiti orang Cikupa kawin kaki Zaid orang Pasar Kemis harita akad tikahna teh di mas kawinan ku 10 gram kabeneran begitu akad tikah mas kawinna teh bebejana leungit berarti kuari dihutang cek walinaan katuka wazawatuka binti Sarwiti bimahri 10 gram zahaban isya kontan apa hutang ceknya leungit di jalan berarti muajalan hutang 10 gram hutang mobil tuh nikah bimahril mazkur ajal kuring nerima nikah kanyi Sarwiti 10 gram hutang masalah di hutang tuh masalah masalah sarua bae jadi barang geus kitu caritana dek disalean ku Ki Zaid cek Sarwiti kula mah moal wakas sare bareng lamun mas kawin can dibayar ya Sarwiti sosoreun lain sosoreun sebab mas kawin eta adalah gaganti bud'i. Bud'i teh bahasa Arab bahasa urangna naon gaganti apem. Apem ge can kaharti keneh gaganti surabi nu beulah nu aya cengkehan jerona. Aduh, tah juga arti bae kurang cukup memang deet pikiranana. Dibere budi teh ketegah arti naon budi caknya bahasa Arab jinganan datu diaji kurang cikupa bahasa ortodok bagori maka arti surabi beulah aya cengkehan anu sok seuri sakapeung baeud sakapeung eta ya cek awe emang sok baeud sarua bae aduh adena aing ngaji cek awe nyaobek barang aing sok baleud burung tah cek Sarwiti kula mah moal lantaran mas kawin teh iwadun anil bud'i gaganti liliron tina bobogaan kula berarti nya murah 10 gram nya dihutang kuari lamun dibikeun bae atuh uga gantina bisa cek Sarwiti mun can dibayar moal tugas karek balik ke latur rek usaha jung atuh didoakeun cek Sarwiti teh ka ulah ngambek nyangan ieu mah kula mah hayang ge hayang dibayar doang mas kawin teu tanah cintaku tetap padamu masyaallah ngadengi cintaku padamu ringkak bulu aing mah nah usaha eta dikersakeun ieu Ki Zaid teh usahana ngajejes pas kawin di PHK kuari usaha teu maju-maju malah aya ge sautak saeutik tah tina modal teh dirampas copet beak kabeh mana kontrakan can kabayar mana duit dicopet batur kabeneran deui kabeneran masyaallah kontrakanana bocor cek Zaid teh ku kieu teh nyain hirup ye yuk datang ke pamajikan dek ngahibur diri endahan menta mas kawin waduh cek Zaid kieu amat geus sabulan ka 2 bulan ka 3 bulan nah ka 3 bulan cek Zaid teh kakak can boga ieu jang mayar masing moal bisa kula mah tetep bae mun kakak teu bisa mayar mas kawin kula mah dek meta pembubaran nikah. Waduh, pan berkelanjutan. Mana kontrakan can kabayar, mana modal beak, mana pemajikan yang dibubarkan pertikahanana. Tah, ieu kumaha ieu? Sarwiti rumah tangga jeung Ki Zaid mas kawina dihutang 10 gram. Kuari teu bisa mayar mas kawin geus ditanggokeun datang ka 3 bulan bahkan 5 genep 7
kuari teh hampir 1 tahun can bisa mayar mas kawin keneh bae otomatis si Sarwiti teh penasaran can geus penasaran kanyawan kuari memang bener-bener teu mampu nyi Sarwiti na kuari menta dibubarkeun pertikahanana tah menta dibubarkeunana meunang henteu kulantaran teu bisa mayar mas kawin Wapisarihi bil mahri aqwalun dina miskina salaki teu bisa mayar mas kawin eta adalah sababaraha kaul ayharuha tafsahu qabla waqtin kaul azharna tarjih berarti hasil daripada beberapa penelitian masalah tersebut timbullah kaul azhar na ieu nurutkeun cek kaul azhar seorang istri bisa ngabubarkeun pertikahanana memet diwakti cara ngabubarkeunana wala tasqa hatta yathbuta inda qadin saruhu temenang ngabubarkeun pertikahan yana teu aya jalan Sarwiti ngabubarkeun pertikahan hingga tetep mungguh qadi kamiskinan Ki Zaid. Jadi laporan berarti Nyi Sarwiti teh urang Cikupa laporan ku ari KKUA Cikupa atawa langsung ke kejaksaan. Pagi cek Nyi Sarwiti. Pagi keneng keras amat bendu kulaya greget hayang gegiraan diuruskeun tenang neng tenang negara orang kan negara hukum bohong negara hukum teh pada usara memboga hukum lagi kudu dihukum ih Sarwiti paham amat ieu jadi mamarahan kieu enak neng kieu kula boga salaki ngaran Zaid urang Cikupa pertikahanku lajeng menang geus setahun jadi nyana waktu nikah mas kawinna dihutang datang ke kuali teu bisa mas kawin saya lapor kepada bapak jaksa bahwa pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid mohon dibubarkan ulah waka dibubarkan teliti heula panggil Zaid mana alamat Zaid pasar kemisnya pasar kemis mana pasar kemis kota emang pasar kemis kota kota deh pokoknya mana pasar kepada yang terhormat Bapak Zaid yang berada di kampung Pasar Kemis kota ongkoh kampung ongkoh kota denan gitu ngaranna saya harap menghadap ke Kejaksaan Cigaraksa sehubungan dengan laporan istri Anda yang bernama Sarwiti mengenai tentang rumah tangga Anda diharap menghadap besok pada hari Senin tanggal sekian wassalam atau terima kasih demikian kepada Kejaksaan Cigaraksa set kirimkan dari baca ku Ki Zaid panggilan saya berangkat Ki Zaid ka ditu Zaid ini nama Zaid betul Pak punya isi yang bernama Sarwiti yang Cikupa betul Anda waktu pernikahannya mas kawinnya dihutang 100 Pak 100 ya Pak betul Pak sampai saat ini sudah 1 tahun mas kawin belum terbayar lunas betul Pak lantas kesiapan Anda bagaimana tiap jam tiap hari saya siap tapi sampai saat ini belum bisa membayar Pak nah sekarang begini sehubungan dengan istri Anda yang bernama Sarwiti telah melapor kepada saya dengan permasalahan tersebut maka Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya tak eta teh langsung geus Sarwiti narapa panggil Ki Zaid dicek keabsahan dan kebenarannya ternyata benar maka kakarak didinya payap sahuhu membubarkan pertikahanana adalah qadi atau jaksa iya Sarwiti iya Ki Zaid ya perlu diketahui setelah seorang istri yang bernama Sarwiti melapor kepada saya setelah dicek laporannya pengakuan suami itu betul sekali maka dengan demikian permintaan dari pihak istri yang bernama Sarwiti
ingin dibubarkan pertikahannya, mau tidak mau bahwa saya sebagai penegak hukum di Kabupaten Tigaraksa ini di bawah naungan presiden di bawah naungan Bupati Ismet Iskandar, maka pertikahan Anda saya bubarkan. Balik serius ya kadit balik idah geusnya sia 3 kali sucian beres jadi saya mau ngomong bubar jangan bogoh jasa 1 juta kali bohongan sia teu mampu bayar mas kawin balik sia minta ongkos tolong kain lain mere ongkos cak jasa minta ongkos bapak-bapak anu berpunya hukum kula kaditu mainnya kudu leumpang ka pasar kemis sebelah sia an baku kula teh rakyat bapak ongkosan atuh Pak ongkosan dah ongkosan wae tah pada duit 100.000 saya buka sepeda teh jangan aing ka ditu ojol ngaranna tuh kos kitu jadi teu meunang saunang-unang nyaho tah urang jadi wauh we tah ka Allah teh kos kitu peraturan Allah teh kos kitu jadi nyaho ku hari urang lantas ye hukum Allah teh direkayasa begitu tak sarwiti laporan ke KUA KUA bukan urusan saya ini mah urusan saya mah menikahkan urusan membubarkan pertikahan urusan kejaksaan saya mah menikahkan administrasinya gampang sekali tak 400 gampang itu mah kalau ke sana lain lagi udah ke sana harus berapa urusan sana itu mah saya tidak mau tahu datang ke kejaksaan bisa diterima harus ada uang 3 juta nu 3 juta iyalah nu pinarakaeun cukup jang jaksa kokojayan di neraka ku 3 juta sedeng sakitu ge alhamdulillahirabbil tolong beralhamdulillah sama ka neraka cukup sakitu kita sebab lain dek negakeun agama Allah berarti nyana endek meraup keuntungan dari hukum-hukum Allah nu kuduna ditegakkeun tapi dibuat lahan geura modar sia aing mah ngan ngabejaan doang bisi aing ke di sidang ku Gusti Allah ayo Ci bener sia ngayakeun pengajian bener pernah nyaritakeun bahwa uang eta teh haram aya saksina jaksa aja jaksana nyala nu nyokot duitna jadi nyala jadi saksi nyala nu nyokot duit sedang sakitu ge tuh lumayan dah mun teu pernah nyaritakeun bahaya kula mah sakadar nyaritakeun tah mah karasa kareunteut ka jero hate jaksa langgeng ku sia teu karaksa ngojari sia di neraka sakitu doang kula mah ngan ngabejakeun doang cak jaksa aing minggu hareup moal ngaji kadi itu sia aing mah teu ngajakan ngaji ka sia aing mah deuk nyampekeun hukum doang ji kiai cenah aing ke bagi 2 bae tolong bagi 2 aduh aing deuk disogok burung jaksa ya Allah ya Rabbi gitulah ieu keur carita hukum jadi di jero hukum aya lahan untuk mengambil keuntungan dari hukum-hukum Al-Qur'an anu geus dijabarkeun ku Kangjeng Nabi dikemas oleh ijma ulama dijadikeun lahan di negara ku hakim-hakim ku jaksa-jaksa mejeuna jang kokojayan di neraka ge lain negakeun jeung ngabereskeun hukum anu berkendala manusia supaya plong jaheuh horeng laporan teh ngeunaheun ternyata karasa adilna Al-Qur'an jujurna jaksa nikmat amat diakuilah ku masyarakat bener-bener jaksa penegak hukum bener-bener Al-Qur'an teh karasa ka jantung karasa ka sanubari karasa ka urat-urat ge ngeunaheun jasa horenganan ketika urang boga kendala dak cair ieu mah kumaha laporan atuh ka ditu sangat mal bisa sia teh laporan teh aja jagana kudu 3 juta encan ongkos encan munduran jalan dapur emang ya jalan dapur bejana cenah jalan dapur mah aya eta eungapeun tah menghadapi seorang penegak hukum lantaran teu jujur jeung teu adil teh eungap luar biasa di zaman sahabat bajelema hilir mudik ke kejaksaan teh lantaran tanpa make modal nu matak ngeudaheun A disebutkan A B disebutkan B nikmat nu aya
mudah-mudahan di negara orang balik di ka negara baheula tentang penegakan hukum sehingga karasa ku urang keadilan jeung kejujuran negara urang anu dibawa ku para hakim jeung para jaksa di bawah naungan presiden terpilih. Mudah-mudahan seperti eta sehingga orang bisa ngarasakeun nikmat keadilan jeung kejujuran. Amin ya rabbal. Atawa anu ngabubarkeun pertikahanana teh ieu adalah izin daripada jaksa lantaran ketua atawa kepala teh bisa ngahukuman ku lantaran sibuk maka aya wakilna anu diizinan ku kepala ketika kepala tidak bisa melaksanakan kitu pemutusan hukum maka nu diizinan untuk memutuskan hukum ialah wakil atau naib daripada penegak hukum nu diizinan ku kepala nasilah kinto eta teh lamun qoblawatin memehwati kumaha lamun geus diwati Zaid kawin jeung Nyi Sarwiti mas kawina di hutang ditanggokeun ku Nyi Sarwiti hees bareng datang ka 3 bulan barang 3 bulan Ki Zaid teu bisa mayar mas kawin keneh bae nyaah jeung deudeuh mah aya ja cinta ieu karunyaeun Nyi Sarwiti begitu ditoel langsung nangkara masang Nyi Sarwiti teh masang atuh der bae diwati geus kadituna mah meureun ngarasakeun ngeunaheun ieu atuh geus lain sakali 2 kali berterus rumah tangga ditanya deui ku Nyi Sarwiti geus ka-7 ka 8 bulan bahkan ka setahun ka kumaha ieu masalah mas kawin ditanya deui teh tetep ngabaget Ki Zaid teh yakni teu bisa mayar mas kawin Ki Zaid teh ieu teu bisa mayar mas kawin teh kabelah dieuna Nyi Sarwiti minta pembubaran nikah duh jadi masalah kuari kumaha lamun Nyi Sarwiti mas kawina ditangguhkeun diana di hutang 10 gram kuari mah diwatina geus diwati mas kawin can dibayar keneh bae kuari Nyi Sarwitina lapor minta dibubarkeun pertikahan menang apa henteu hakim minta ngabubarkeun pertikahanana wa fi sarihi bil mahri tidak masalah teu bisa mayar mas kawina seorang suami terhadap istrina ieu beberapa kaul azharha menurut kaul azhar mun memeh wati mah bisa dibubarkeun la ba'dahu teu bisa dibubarkeun pertikahan Nyi Sarwiti terhadap suamina nu bernama Zaid lantaran nyanana geus diwati sebab eta mas kawin teh iwadun anil budi kuari can dibayar mas kawina geus diserahkeun lantaran karunya teu bisa dibubarkeun tama walaupun tetep bae hutang bae mas kawin tetep hutang ngan pembubaran nikah mah teu bisa lantaran geus diserahkeun tateh bobogaanana ka Ki Zaid kitu caritana. Eta mah precis ongkos jelema jual beli Zaid ngajual motor kaki Umar harga 10 juta Zaid ngaranna Bai Umar ngaranna Mustari tak eta jual beli geus jadi secara omong-omong 10 juta wari tinggal nyerahkeun dina barangna yakni motor tah kuari si motorna ieu aya nu maling motorna aya nu maling duit da can diserahkeun motorna aya nu maling ta eta jual beulina geus langsung bubar bae
geus teu bisa dilanjutkeun lantaran duit nage encan dibikeun, motorna ge can diserahkeun. Kabeneran motorna ieu leuwit atau memang motorna bubar teh akad da naon-naon. Tapi lamun motorna geus diserahkeun ku ari, Zaid ngajual motor ka Ki Umar, motorna ku ari geus diserahkeun, duit nama encan. Kan motor geus diserahkeun, jadi teh jual belina. Motor geus diserahkeun, duitnya begitu ditagih, icuk colek. Icuk colek bae terus. Atawa lain deui cek urang Balaraja mah, rebo semen, bonen. Nah, ieu jual belina teu bisa dibubarkeun ku hakim. Lantaran barangna geus diserahkeun. Ku ari mah lain tuntutan per pembubaran, tapi tuntutan hutang ku ari mah. Jadi teu bisa dibubarkeun. Geus teh barang lah diserahkeun, geus teu bisa dibubarkeun pertikahanana, ku ari mah tuntutanana hutang lah iraha deuk mayar. Ku ari ge sarua bae, ieu teh sarua jeung jual beli, nya sarwi titelna jual apem kaki Zaid 10 gram. Cak tukang apem, apem aing mah aya bae, ieu lain apem eta. Besi apem nu dingiru lain ieu mah, nu dibawa setiap saat. Nah, eta teh geus diserahkeun ku ari apemna ka Ki Zaid, tuntutanana teu meunang pembubaran pertikahan, tuntutanana ku ari mah tuntutan iraha deuk bayar mas kawin. Sarua tuh ieu mah keur carita contoh. Zaid ngajual motor ka Ki Umar 10 juta, motorna geus diserahkeun ka Ki Umar, tinggal duitna encan ja. Caki Umar engke soleh, barang sore engke icuk, ditanya icuk engke tole icuk deh. Jadi eta motor mah geus jadi teu meunang pembubaran pertikahan, perjual belian teu meunang. Lantaran geus diserahkeun barangna ka ditu, ku ari mah dituntut teh adalah iraha deuk bayar hutang. Nah ieu ge sarua bae. Zaid kawin ka Nyi Sarwiti, kemudian mas kawinna ditangguhkeun 10 gram teh. Kuari barang Nyi Sarwiti geus dipake ku Ki Zaid, berarti geus diserahkeun teu meunang. Tak ieu ulama teh deuk nyaritakeun la ba'dahu, teu meunang sabada diwati mah lantaran barangna geus diserahkeun, teu meunang dibubarkeun, teu meunang rapa pembubaran ku gara-gara mas kawin. Lantaran barangna geus diserahkeun ka Ki Zaid, kuari mun deuk dituntut iraha deuk mayar mas kawin. Tuh, ieu ngaji dia urang keur di dieu mah iya. Betul. Balik bae. Nungguan sate doang ngungkus balik. Oh. Emang gitu otak urang. Otak urang memang kos gitu. Fumatu qaulin nun najazul pasu. Tuluy nuliskeun sekaol mah dilestarikeun ieu pembubaran pernikahan harita kene. Hakim menerima laporan Sarwiti tentang pertikahanana nu ditangguhkeun mas kawinna, bari barangna, barangnya Sarwiti can diserahkeun masih gres kene. Gres kene. Teu ngarti orang ketos aya gres naon sesungguhnya. Pokoknya gres bacan kagores-gores. Masih orsinil kene. Nah, tanya Ki Zaidna, benar. Can pernah ditoel-toel acan embungin, asal ditoel ngajimpret, syaratna mas kawin kudu dibayar heula. Lantaran geus akurat ieu mah ti dua belah pihak dalam rangka pemutusan hukum menurut cek sakal yujazul pasku. Lastarikan, luluskan harita kene, begitu geus dicek kebenaranana, bubarkan pertikahanana. Tapi wal azhar imhaluhu salasata ayyam. Cekal azhar mah tangguhkeun sampai 3 hari. Sarwiti, ya. Bapak terima laporan saudara, dan setelah dicek kebenaran Ki Zaid pengakuannya betul. Setelah 1 tahun ini dia tidak mampu untuk membayar mas kawin. Dengan demikian, Bapak tangguhkan dulu sampai 3 hari. Hari apa sekarang? Hari apa Pak? Sekarang Senin. Berarti pembubarannya Senin, Selasa, Rabu, Kamis silahkan untuk dibubarkan. Maka walahal tasku sabihat rabi,
menang ka awewe ngabubarkeun pertikahan anak subuh poean kaopat gas ditangguhkeun ku hakim 3 poe Senin Selasa Rabu Kamis subuh isuk-isuk geus bisa ngabubarkeun pertikahan begitu dak dibubarkeun pertikahan poean kaopat col ti Zaid Assalamualaikum Waalaikumsalam pan tegar amat ka Zaid kaluarkeun gue nya naon eta mas kawin nu bener ka ieu besi barlen doang timbang ku sia ka ditu kakak geus teu kuat jasa ieu geus teu make calana ieu kakak ieu aduh oplo jasa nak kinya eta ke kula nungguan aja ieu mah di Cikupa ieu aya toko emas tadinya silakan datang ke toko emas Pak ini Mas Asi apa bukan sini kotek ya betul Mas Asi timbang begitu ditimbang tak betul 10 gram serinya Sarwiti wih Sarwiti di toko emas kene geus morosotkeun calana geus dijingjing calana teh naik ojek cek tukang ojek ieu bau naon nya cenah cenah kiai macem-macem emang kitu pugu datang ka imah Waalaikumsalam eta naon Sarwiti sempak kan ku sia ibu kawe siap tempur lalu menzakila yusalliman apa kau tahu kecuali kizaid poean kaopat masrahkeun apakah yakni masrahkeun mas kawina teu meunang ieu Sarwiti ngabubarkeun pertikahan lantaran kizaid mampuan begitu ditangguhkeun 3 poe kaopat poena mayar mas kawina salamet kabeh wallahu alam. Sedengkeun Kangjeng Nabi Musa jeung sahabat-sahabatna yane kaum Bani Israil na diinstruksikeun tindak asup ka negeri eta di mana eta negeri teh yakni kitu Palestina terus datang ke Syam Syria dicek heula ku kaumna 12 qabilah kaum Kangjeng Nabi Musa ngecek ternyata anu 10 memundur lantaran lawan anu luar biasa geledek jeung jarangkung ngabejakeun ka kaum-kaumna teu sanggup kami kudu berangkat ka negeri eta lantaran urang kadinya make nyawa tapi nu dipumping nu dipingping ku Yusha bin Nun kikalib nah ieu mah nama teu ngabejaan ka kaumna ngan sakadar bebeja ka Kangjeng Nabi Musa alaihis bebejanya na ka Kangjeng Nabi Musa ya kaum teu golode mah Kangjeng kumaha ulahna le gedena Kangjeng Nabi Musa pokona mah urang berangkat lawan sebab instruksi Allah moal pati-pati urang diinstruksikan ku Gusti Allah lamun memang ieu urang bakal cilaka moal kajen kuku kajen teh jarangkung gede pasti ieu tanagana mah lembek kitu cak Kanjeng Nabi Musa moal pati-pati urang diinstruksikan asup kadinya ti ngalawan jelema-jelema nu aya di dinya kecuali eta jelema teh moal henteu cak Gusti Allah eta teh sangkilan jangkung sangkilan gede ge naonan pasti eleh urang bener oge cak eta Kangjeng cak Yusha mantap nyana mah geus teu ngabejaan ka kaumna tanya ku kaumna Yusha kumaha eta sanggeus tadi cek di ditu di Palestina jelema-jelemana kumaha naonan menang urang kajian kumaha kami madek nurut kumaha cek pimpinan bae tah nu 10 golongan mah mayoritasna nu lobakna luar biasa ngomongna ka masyarakatna ka kaumna ye urang datang ka ditu teh ngan ngadon disintrekan doang ge pae bayangkeun ku sia kumaraneh kabeh aing bae cicing di hadapan ceulina eta tiis jadi ceulina bae ge eta bisa pake nyiuhan luar biasa paneta ceuli bisa pake nyiuhan ku sia bayang ku tah gede jasa ulah nyaritakeun gede ceulina bae heula ceuli aju aing cicing pajar tangkal kayu horenganan eta amparan sakitu empukna horenganan kanyut bayangkeun coba ku sia ya Allah ya Rabbi mun teh nyaho mah mun nyaho mah
mun teu aya nu ngarokok haju nyecelek maka dinya hatu aing terus bae ngeunaheun ngan nyecelek kaju kagulung ajar kiamat ku aing teh cak anu bohongna eta mah ku gede-gedena teh kos kitu masyaallah luar biasa tah eta kaum teh harita atuh arembungeun milu cenah lain lawanan urang atuh tambah kos kitu makana lain lawanan tambah atuh kos kitu mah sieun atuh urang tah eta teh Allah mah ndek nyieun kamonesan teh model kos kitu jelema biasa titah ngalawan jelema nu jangkung gede tapi ieu perintah Allah urang nu laleutik titah salat sapoe sapenting 5 waktu ai baheula nu galaledengan sawaktu doang baheula mah pan jelema teh 2 kali lipat urang ye jalangkungna teh 2 kali lipat urang lamun urang 1,5 meter nu baraheula mah 3 meter tapi salatna ngan sakali doang aya nu magrib doang aya nu isya doang aya nu subuh hungkul urang mah laleutik tapi 5 waktu pan pohara mantak haju loba nu qoid ge ieu teu kararuateun salat ieu tapi pan dirasakeun ku urang makin salat makin ngeunah malah tambah jeung rawatibna qobliyah jeung badiahna malah mah hayang keneh salat tambah salat duha malah hayang keneh tahajud beuh mantap keloba nu geus tarangna harideung dipantau-pantaukeun ieu teh Quran ku ngeunaheunana ieu salat dinaheun masyaallah eta kos kitu Gusti Allah teh nyieun kitu kamonesan seperti eta nah ieu umat Kangjeng Nabi Musa nu 10 ngomongna kadari qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abada wahai Musa cekaumna nu 10 golongan inna lan nadkhulaha kami kabehan moal asup ka eta Ardul Muqaddasah abadan datang ka ilaha ge moal bae kami mah madamu fiha salila jelema-jelema nu jarangkung gede teh aya di kota eta di negeri eta kami moal ka ditu datang ka ilaha ge moal bae ku ari mah ulah hese-hese Musa ari mana deuk maksakeun mah ka ditu cak kaomna ieu fadhab anta wa rabbuka maneh bae berangkat ka ditu duaan jeung pangeran perangan habek eta ngomong teu kira-kira pan eta ngomong nyungkun pohara jasa Musa ai maksa-maksa teh mah tadab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun maneh bae Musa berangkat ka ditu jeung nu nitah ka maneh pangeran los perang duaan ka ditu inna hauna qaidun kami mah deuk di dieu bae moal perang gideug Kangjeng Nabi Musa masyaallah ieu si kaum ku pohara-pohara Kangjeng Nabi Musa di dunia langsung prihatin hatena kurang kumaha memehna geus dibere nikmat nu sakitu luar biasana dibere nikmat kamonesan ti Gusti Allah anu luar biasa jajaba ku ari teh dibere awak anu sakitu poharana gararagahna jangkungna gedena sedang aya diinstruksikeun titah perang moal semata-mata dititah ku Gusti Allah lamun moal pimenangeun tapi geuninganan geus kapiheulaan ku perjerih geus kapiheulaan ku borangan sieun tadi dinya Kangjeng Nabi Musa prihatin komo meureun mun teu dibere nikmat ieu mah meureunna embung jasa ngahareupan perintah Allah teh urang ku ari titah ngazakat sote kapan dibere nikmat ku Gusti Allah lancar usaha tu mantak naon cak Allah ku aing pan sia geus dibere nikmat dimimitina ge dibere lancar usaha sia ta ku ari mah geus aya sani soban kaluarkeun eta ta eta make teu daekeun keneh bae komo meureun mun teu dibere cacakan dibere nikmat bungeun keneh bae tekos kitu teh ku ari dibere nikmat maneh teh ieu teh munggah haji mangan saukur 30 juta 35 juta 40 juta hayang plus mah mungkin 70 juta kaeta teh maneh pan dibere nikmat sabaraha taun ka sakali bae sia munggah haji tapi teu daek keneh bae buang ka warah itu eta teh insya Yahudian wa insya Yahudian au Nasranian payamut jelema dibere nikmat tapi teu daekeun ka Mekah keneh bae padahal geus disop awas payana mun teu jadi Yahudi jadi Nasrani eta pan ancaman ti Gusti Allah dibere nikmat heula ku Gusti Allah teh ya Allah wari urang dibere nikmat teh geus teu kahitung nikmat wa ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha dibere sehat
dibere boga mobil, dibere boga motor, pamajikan ge sehat, malah merencana dek nyandung di jeung urang Lampung, mun teu kanyahoan kuno kolot mah. Nah, eta teh apa nikmat tah. Mantak naon gunakeun kurang pake ibadah, ngaji. Keur teu ngabesan mah heula ngaji. Juk gitu pakai ibadah salat. Di lembur urang, ja urang atukeun ku Gusti dibere rada alhamdulillah. Jelema fakir miskin anu rada kasulitan bantuan. Nikmat ti Gusti Allah gunakeun ku urang. Masya Allah, eta Allah teh neuleukeun ka urang. Gerak urang teh pan dideuleukeun ku Gusti Allah, lain dideuleukeun jak memang gerak urang ngagena ngagerakeun Gusti Allah. Dibere nikmat teulah kaum Kangjeng Nabi Musa. Brak ngomongna kos kitu Musa. Musa ngomong urang mah, kami mah moal ka mana? Moal nurut ka maneh. Kajen teh inggih titahan kami mah teh hayang. Ai hayang teh mah teu sia bae ka jeung pangeran. Los kali itu perang duaan. Kami mah inah hauna kok irud deui di wae. Ngomong cak Kangjeng Musa. Eta ngomong lamun dicikupakeun kos kitu tah. Ngomong cikupak. Ya Allah, ya Allah. Kata Kangjeng Nabi Musa qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ngadua Kangjeng Nabi Musa qala Kangjeng Nabi Musa rabbi pangeran abdi inni la amliku illa nafsi. Abdi masanya Nabi tengah milik naon kecuali awak abdi wa illa akhi jeung keluar kecuali dulur abdi Nabi Harun. Wala amliku gairahuma tengah milik kasalian abdi jeung Nabi Harun. Abdi mangan saukur abdi bae jeung dulur abdi jagening kaum abdi mah teu daekeun ngadukung kana perjuangan nu diperintahkeun ku Gusti. Tidinya ngotot Kangjeng Nabi Musa fa ajbarahum ala taat. Maksa ka kaumna yakni ka Bani Israil supaya taat dulur. Ieu mah lain sambarangan parentah Allah. Ieu moal kumaha hayu urang perang ka ditu. Wah da gede jeung jangkungna. Ulah ada jauhna pokoknya ima instruksi ke pangeran kayak gak aya hikmahna yuk urang ka ditu tetep bae embong cak kaumna inna hauna qa'idun kami mandek di dieu bae los maneh Musa ka ditu jeung dulur maneh perang duaan apa ka ditu kayak gak aya kabarna ka dieu nah eta ngalecehkeun jasa teh kaum kos itu teh ngalecehkeun jasa masyaallah kos di lembur urang nongtrong dulur ngararaji hayu urang mumpung hirup kene, mumpung dibere umur, urang ngararaji. Cak kaum-kaumna teh Allah sia bae ngaji jeung tongtrong leg habak ta tongtrong. Sarua jeung kitu ngan teu ngomong doang. Teh urang lembur teh ngomongna karari itu teh ngajebian. Ngajebian. Tah eta teh kos kitu teh ulah kukumaha. Tenang. Ngadoa Kangjeng Nabi Musa sakumaha tadi maksa ka kaum kang Bani Israil supaya nuturkeun supaya taat kana perintah Allah tetep bae kaumna babagi maneh-maneh kami-kami maneh-maneh kami-kami cek kaumna Musa kami lain teh nurut kapan kamari mah kami ge nurut ngan ai kieu-kieu teuing mah tita merangan jelema nu jangkung gede ke heula atuh Musa los anjeun bae ka ditu Kangjeng Nabi Musa eleh deet ngadoa ka Gusti Allah fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin Gusti jageus dipaksa ku abdi geus diajakan maksimal ku abdi ku cara kumaha bae geus didongkrak ku abdi ku dalil-dalil ku cara-cara abdi tetep bae teu daekeun abdi mayeuna mah menta kieu bae Gusti la fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin Gusti misahkeun bae Gusti pisahkeun bainana antara kaula wa bainal qaumil fasikin jeung antara kaum-kaum nu fasik coba hayang nyaho tah nu parasek teh kumaha ieu Kangjeng Nabi Musa ngadoakeun kepan diancam ku Gusti Allah pan maneh mah tugasna ngajak tapi pan ieu haju ngadoakeun kituan Musa ngan diijabah mah diijabah geus teu kuat-kuat teuing mah ngan eta aduh make jeung hayang fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin gas ayeuna mah pisahkeun bae Gusti abdi jeung kaum abdi fasikin geus ka ditu pan Kangjeng Nabi urang mah teu pernah ngomong geus kitu teu pernah ngadoa kos kitu Kangjeng Nabi urang mah diciduhan Kangjeng Nabi urang mah ke geus kaluar ti dinya kakarak diusap
unggal dek sholat subuh di Ciduhan tenang we Kangjeng Nabi ke diusah unggal dek sholat di Ciduhan hiji waktu nu nyiduhan Kangjeng Nabi panculak ka mana ieu nyiduhan teh keke muriang apa naon cek cenah teh ieu nyiduhan eueuh manta sholat subuh teh tuh haji bae panjenengan teh neangan Kangjeng Nabi Muhammad teh neangan nu nyiduhan teh ka mana barang utara gering muriang bener kula biasa di Ciduhan istiqomah cek Kangjeng Nabi teh ye. Aju eueuh ka mana ieu kula teh muriang hampura Muhammad poe ieu mah teu bisa nyiduhan cek Nabi. Kula cenah nina ngasana cek Kangjeng Nabi teh. Be Muhammad di Ciduhan bae maneh maneh teu naon geus lah walau mah kualima kulantaran di Ciduhan maneh teu ngalawan kula dek asup Islam kualima asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh deh kumaha deh Kangjeng Nabi teu pernah lamun urang keur liwat aya nu nyiduhan goblok meureun sia aing teh nyaho urang bojong tolol meureun sia aing eleh turunan aing ge bojong loba kene goblok geus kakarowat bae encan gelut cadaon huntu geus umplak kakarowat eta kos kitu urang telele urang mah tedede urang mah pugu eta teh sabenerna mah teu nyahoeun pan nyiduhan komumun nyahoeun di Banjar pondok 2 tingkat satingkat 2 tingkat isuk-isuk teh pondok Dararopi bae kitu tah urut peuting teh kopi panaya keneh di dinya atawa urut kopi peuting teh diucek ku cai panas urutna dek dipiceun ka jandela pas kiai liwat ka dinya kenapa kiai ka dieu eta kiai sugan tangga sugan henteu kukurung we ka dieu kitu tah masya Allah nyaho-nyaho teh itu nu liwat kena kopi ku sanya ku sia saha itu si jelema di dalam orang kiai atuh lamun urang bojong jadi kiai na goblok aing kiai ye kudu disimbreh ku kopi aing goblok sia diancam sia ku aing murid pantungtuna mah teu beres eta kos cara aya hiji pondok pesantren santrinya aya meureun 20 mah di santrina teh sok ngalaan nang Kang Ngora disayurkan ku santri gitu papan tolol sia ka dieu deuk kaji apa deuk ngalaan nang kaing hah deuk ngalaan nang kaing bersih jadi pamalingan kawe meureun teh bubar sia ka awas sia ngalaan nang kaing tolol mereh henteu naon henteu bubar santri bubar eueuh santrian masya Allah ayah Banjar mah paneta lain kos gitu tangkal kalapa kunyana geus dihalalkeun bisi aya santri urang mana bae jeung saha bae haju ngalak ka kalapa ayah teu bebe jadi halal eta pohara jadi kiai teh mantap atuh geus dihalalkeun kitu tuh santri sadaek nah tuh ngan teu dituar doang tangkalna masya Allah eta kiai tuturkeuneun mah kos kitu mantak kula inget bae mantes pesantren di Garut ya deuk pesantren ka mana ulah sakal marum ka ditu bae ka Banjar bae ih hayang ka anu hayang ka ulang geus kadinya bae teu nyaho sasakalana teu nyaho sejarahna kadinya bae pesantrenna kadinya datang kadinya pan karolot kiaina karolot ngaji bada Isa teh diajengan kakak almarhum Batul Muin jilid 2 bismillahirrahmanirrahim repes santri mayak hes kabeh ban kula mah anyar ji cukup ini berjamaah hes barengnya ayatan nusa urang teh nusa urang atuh geus kitu ngaranna ge santri harare SKB ieu adu mangsi di kadieudieun tah dikaleungeun-leungeunkeun coelan masih kula nanaon atuh budak mangsi dikaleungeun-leungeunkeun bener bae geus bangsa saparapat jam udang cek kieu teh udang pannya kadari karena banget kabeh atuh hari dong kabeh geus ara rondo aja tetep budak oh maksudna berarti eta nek nyalahkeun saja bae nek nyalahkeun saja mun hideung jakunyana keneh mun kitu mah ku urang jajan ku jakunyana eta kos kitu teh kiaina kolot bebeja menang 2 bulan teh bah lari pindah beja kiaina geus kolot tilok nyurah kiaina kadang didinya bae didinya bae ulah pindah ulah aya yang boga surahan ulah geus didinya bae kata kolot teh geus nyahoeun
daripada boga surah macam-macam tapi turunan kiai nanaonan ieu mah turunan wali ka ditu tak Masya Allah. Ayah Banjar teh putra Mama Ilyas teh anu pernah kieu keur jamiahan teng oh ruh Mama Sobari naik ka luhur maot Mama Sobari kita kadeuleuan roh kadeuleuan ku nya nama pan urang mah atuh boro-boro roh orai gitu kadeuleuan roh kadeuleuan roh naik ka langit maot Mama Sobari ya Allah ya Rabbi roh kadeuleuan eta ku Mama Sobari teh murid Mama Khalil Mama Khalil Bangkalan teh jadi deket jasa nasab ilmuna ka para wali paingan titeh didinya bae orang kos kitu ayah mata tanggal kalapa nu ieu kabeh beusi ku santri diaralaan halal caknya teu kudu bebe jadi bahkan loba empangna pan nya lauk emas geledek beusi aya santri nu ngaralauk halal keneh we atuh santri be akal be ku santri unggal poe ngalaan lauk guru nanti dijualan doang ka lauk eta gua ku soleh nah ieu mah kakarek ngalagori bae goblok sia ka dieu sia deuk Jamil pada kalahan gori pamalingan sia balik sia atuh balik kabeh santri ngan 15 balik kabeh eta geus kitu jadi leuleuna pohara madak Imam Abi Yazidil Bustami ditanya ku muridna mama abdi mah rek naros bae saumur hirup ieu nu paling bungah naon 2 ceknya saumur hirup ku nu paling bungah 2 naon kahiji cenah kula eta keur di masjid datang aya nu nampiling jebret ngeunaheun cek nu nanya sia nampiling eta nikmat jasa cek yana teh ngeunaheun jasa masyaallah nomor kedua kula keur cicing di sisi aya nu nyiduhan blok ka dieu kabeget asana nikmat 2 saumur hirup nu nikmat teh eta sebab didinyalah pula diangkat jadi wali naik derajat teh ketika ditampiling ceger oh iya gerak Allah langsung naik derajat begitu pula sakali deui keur geus manteng ibadah ka Gusti aya nu juduhan juplok bae kula sadar ieu teh gerak Allah langsung bae naik jadi kutublek eta lah kanikmatan kula urang mah teu nyaho maknana sih di ciduhan teh atuh nu nyaho nu kadeuleuna atuh silat besi Cibande geus kieu-kieu emang aing geus kebal teu ngalegel jelema. Teh nyaho mana? Lamun nyaho manana mah urang keur dimuriangkeun teh keur deuk diangkat darajat tinggal narimana sadar apa teu sadar. Ditampiling teh gerak Allah teh. Urang teh tinggal narimana bae kumaha mun narimana sadar sasadar-sadarna ieu teh moal semata-mata ditampiling lamun teu digerakeun ku Allah naik derajat urang. Lamun urang hajo nyileuk tolol meureun sia turun derajat urang. Mun urang geus diangkat jadi wali turun, mun encan jadi wali mah merosot ka mah atuh. Mantak ieu jadi kiai teh nu hesena teh lain maca kitab, lain maca kitab mah gampang. Nu hesena teh tak ketika masyarakat ngomongkeun ka urang. Kiai kos kitu dituturkeun. Ulah kieu ondo tah mah. Tah eta teh narimana urang? Alhamdulillah meureun manan kitu ge eta teh nang gerak Allah aing teh teu bagus ber naik derajat urang. Tek naik. Ulah aja awas yang ngomong deui teluh siapa. Tak ilmu eta nu hese mah. Ilmu maca kitab maca kabeh gebara bisa. Tah ketika di lembur teh aya nu ngahina, teng kumaha sikap urang? Kamana ieu loyogna batin urang? Masya Allah sedengkeun kabeh jelema dek negakeun agama Allah moal takat teu dicoba ku Gusti Allah. SD bae ge dicoba dek naik kelas atuh komo ieu pisolihinin piwalieun. Coba ku Gusti Allah lamun bisa ngulinkeun batin da sadar sasadar-sadarna narima naon keputusan ti Gusti Allah. Urang aing ngadoa mah bisa bae narima teh kitu dan kitu ngaranna ba'dal qada kitu narima ba'dal qada ngeunaheun jasa ta doa ti Kangjeng Nabi teh supaya bisa narima sabada diputus ku Gusti Allah ulah ngarasula eta ngadoa mah ngeunaheun jasa ta teh tapi ketika praktekna coba tah ketika dikodokeun ku Gusti Allah gering dikodokeun ku Gusti Allah loba nu ngomongkeun dikodokeun ku Gusti Allah teh aya nu nyatruan kumaha sikap urang tek
eta nu hesek na deuk naik pangkat teh kos kitu. Ieu Kangjeng Nabi Musa ngadua fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Gusti, geus jawara pan Kangjeng Nabi Musa mah mantak doa lagi kos kieu. Atuh dah Kangjeng Nabi Musa mah terkenal jasa. Jadi lantaran boga lawan Firaun, jadinya nama luar biasa ieu. Nya Kangjeng Nabi nya Rasulnya jadi jawara. Ieu na ge teu kecekel kuduan nya. Gede. Sebab lawanna Firaun, Pak. Mantak ngomong lagi capetan Kangjeng Nabi Musa mah. Jelema na tangkas gagah sebab disesuaikan jeung lawan. Kangjeng Nabi urang mah leuleuy nyaahan deudeuhan asihan boro-boro kanu bager kanu teu bager ge boro-boro kanu nurut kanu teu nurut ge masih keneh didoakeun keneh bae. Masyaallah alhamdulillah urang boga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu di mana engke hudang teh lain mikiran sorangan ummati umat kula mana hudang ti kuburan teh nya mah henteu mikiran sorangan. Nabi-nabi nu sajen mah kumaha ieu? Kumaha nya mah hudang lain nya ummati mana? Umat kula mana? Umat kula. Nu pangeulana ditanyakeun ku nyana, "Ayeuna Jibril?" cek ieu. "Mana Jibril?" Malaikat Jibril aya datang ka dinya. "Aya naon?" Cek Kangjeng Nabi, "Abu Bakar mana?" Sayyidina Abu Bakar. "Umar mana? Utsman mana? Ali mana?" Tak ditanyakan maksudnya ada iya umat gerak tulungan hayu gerak kami tak ada mikiran umat pan pohara jasa mata rugi lamun kuari teu loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rugi jasa lantaran teu kadeure sinarna lamun urang sering maca sholawat mah kadeule tuh urang Cikupat tuh sering maca sholawat tuh ngan budak teu bagus maca sholawatna ya kunaon hayang naik pangkat aduh Kangjeng Nabi ya Allah mata kieu ngadoana pohara Kangjeng Nabi Musa lantaran jawara aju boga lawan Firaun menang jeung Firaun teh ieu kaumna kuari buang kawara teu nurut kana instruksi ti Gusti Allah nu disampaikeun ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam tah geus bang kawara aja saya tepan ngomong pohara tah geus kieu bae babai cak kaumna tuh ayeuna mah lah cak kaumna ieu idab anta anjeun bae Musa warabbuka jeung pangeran anjeun kaditu pakotilah hauna inna hauna qain perang maneh duaan kami mah deuk cicing bae di dieu pan eta ngomong lain lalagaan nyungkun anu pohara jasa ngajebian anu pohara jasa sia kaditu mantak Kangjeng Nabi Musa setelah maksa supaya taat tetep bae taat ngadoa fafraq bainana wa bainal qaumil fasiqin Gusti pisahkeun antara abdi jeung kaum buang kawar para rasek pisahkeun hai nyawa coba tungtungna beakan amat Musa cek Gusti Allah tengah doa ai geus eta nurut Musa beakan abad ye tapi ku Allah diijabah qala fa inna muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fa innaha cek Gusti Allah qala ta'ala lahu ngajawaban doa Kangjeng Nabi Musa fa innaha sanyana Abdul Muqaddasah yakni Palestina Syria terus ka ditu muharramatun alaihim diharamkeun ka Bani Israil nu bangkawara ka pasikin kudu arara asupnya na kadinya moal bisa asup antepkeun bae 40 sanatan 40 tahun nya moal bisa asup kadinya antepkeun Musa 40 tahun yatihuna yata'ayyar bakal dibere bingung bae kaditu moal bisa balik ke moal bisa muncak urang mah yatihuna teh kasarung cek bahasa wetan mah di urang mah kasarung teh artina kata limbang kadinya deui tayo kos potongan bapak kata limbang kadinya deui kana kolot deui kata limbang ngaranna eta mun nyaho kata limbang eta kasarung cek bahasa priangan mah kasarung kata limbang bingung kadinya deui liwat kadinya deui ta eta teh bakalna kos kitu dalekeun Musa lantaran maneh geus ngadoa fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin ku kaula eta kaum buang kawara teh bakal dibere ka sarung kata limbang balik moal bisa kaditu moal bisa 40 tahun kata limbang 40 tahun
Abu Nawas pas perapatan kata Limbang kumaha Abu Nawas tenang aya kena cara kumaha carana panon lain kumaha tuh carana make hitung-hitungan lain kumaha porosotkeun calana sia Pan peler sia nu gede mana Abu Nawas mah aya deui bae Pan tah nu gede mun kakaler berarti urang kakaler nu bener ya bener aing mah porosotkeun nah ieu gedean belah kakaler yuk cak nyana teh ieu hitung-hitungan di mana ya koski lain Abu Nawas atau kasir. Mantap kurangnya gitu, lamun set kayak kasarung atau kata limang cekel peler, mana ya nu rada gede. Ai pas kabeneran urang nyekel nu babaturan burut, iya nu gede mah. Ya Allah, aya beta Abu Nawas. Dah ieu. Fa innaha muharramatun alaihim arba'ina sanah yatihun filat bakal bingung nyana bakal kasarung nyana dirinya kata limbang bolak-balik dirinya bae eta teh kira-kira kata limbang na teh adalah arba'ina sanah 40 tahun bener bae eta cek Gusti Allah fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin Musa fala ta'sa ulah putus asa anjeun ulah prihatin anjeun terhadap kaum-kaum anu parasek geus ulah dipikiran maneh ibadah ka kaulah ajak umat anu nurut jelema-jelema anu teu nurut ka anjeun nu pasek fala ta'sa ulah dipikiran atapkeun konsep ieu urang ge kitu ajakan masyarakat sekali dua kali hayu sing leuleuy ajakan geus bener-bener buang kawarah kita ulah main bae kita ulah ngadu kotok bae malah mah kiai nage dititang adu kotok deui. Ayo kiai ka dieu, hayang nyaho ieu, paleh heula ieu kolong. Hayang naon paleh? Paleh mah di kieu ge diseket-seket heula. Hayo paleh heula. Kiai na dititang, pan eta bangkawarah jasa. Kiai teh ditang adu kotok, ditungtung mun teu awas di golok ieu sia. Tadi hiji tempat mah pan kos kitu eta, tinggal kiai bae atuh. Kebal-kebal haju kiai na ge resepan. Teh ieu keur carita dakwah. Nah, iya konsep fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin. Ulah bingung ku sebab kaum fasik. Ulah putus asa ku sebab kaum anu fasik. Maneh bae. Yuk menuju ka Gusti Allah. Nu nuturkeun aja nu teu nuturkeun. Urang kos ngabangun masjid. Ngabangun masjid teh engke ge aya bae nu kernak-kernik ngomong teu pararuguh di lembur teh. Ngabangun mushola kitu keneh. Encan kabadanan mah komo taeta teh ulah didengikeun jelema hiji ulah geus kajen fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin nu hiji pasek antepkeun urang mah terus bae kege nyana ku galedeg ge artina maknana engke makna kos ku galedeg kumaha alum engke ge antepkeun bae geus urang-urang bae ngabangun jadi titah ku Allah ieu sakawasana samampuhna ke jelema nu nantangan nu ngomong macem-macem teh deleukeun sebab hakikatna mah lain ka kiai berarti nyana anti ka Gusti Allah asal geus anti ka Gusti Allah nentak ka Gusti Allah tinggal dideleukeun bae tah ieu fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin pasek berarti nyana teu ngadukung kana siar-siar agama Allah antepkeun deleukeun coba hayang nyaho tungtungna tungtungna mah pararah ieu kabeh. Atuh pararah ngana pae nu ngabangun ge pae ieu. Ngan ge di akhirat da bakal kadeuleuh jeung ka tempat. Da ieu keur leuleutikannana belah dieuna nyeun pondok pesantren. Pondok pesantren teh kadeuleuhna mah kudu didukung bae. Tungtungna mah mitohana bae ngalawan. Mitoh acak mitohana nyeun pondok mah di dieu bae ye. Ceng, di dieu ye. Geus di dieu ye. Geus alhamdulillah tanah abah masalah aja sia teh atuh pan salaki anak abah geus ane teh anak abah teh sia anak abah geus di dieu tah geus ngariung diajak sakali doang teu kaajak ka mitoha diusir bae kitu bae ngiran teh ieu tolol teh budak di dinya giliran kuari bae ai teu diajak padahal ngariung teh diajak sakali mitohana eta masyaallah ngajang hilot ngajang hilek bae ieu kunaon abah oranganan teu diajak ngariung pada teh aya tadi lembur tah mitoha teh diajak ngariung bae ngajang hilek tah eta kos kitu masyaallah dibere berkat ya dipikeun berkat berikutna teh aya abah teh diajak dibere berkat bae dibalakeun ka imahna buang berkat jang mau sia tah lof jang sia
eta ngajang hilekna luar biasa diusir tung si ada ke pasantren mah lu kari kitu tah eta teh mitoha bae kos kitu Masya Allah aya nu jeung kolot sorangan dibiayaan dipasantrenkeun ku kolotna dipale-pale ku kolotna dikawinkeun ku kolotna dipernahkeun nyeun pondok ku kolotna ku ari geus aya nu ngaji kitu boga santri aya lah 10 20 mah eta kolotna gajang hilek beter sepen ka anak parkir ieu mah santri digeunang saha nang eta teh ka kawasan Allah mah kos kitu kolot geus terus ini besan menyeun pasantren mah gitu teu ngahormat saeutik doang tah eta kos kitu tah ieu pagawean syiar agama Allah teh kos kitu hese jasa ka endek maju teh tah konsep fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin das ulah ditolerir jelema-jelema fasik mantap urang bae coba ge make konsep ieu insyaallah nurutan konsep Kangjeng Nabi Musa alaihi langsung ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Gas, kuari mah tenang Musa, fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin. Bener bae. Eta begitu Kangjeng Nabi Musa menang jawaban, diantep ku Kangjeng Nabi Musa eta kaumna di dinya tadi jurang ti kebingungan kasaru urang ka mana dek balik ye caknya yuk urang baralik. Ayo orang balik Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Harumna kemudiannya nama atuh cicing be duaan ngajauhan ti kaum eta berangkat ningali daerah Ardul Muqaddasah ieu kaum teh ayo orang balik berangkat balik ka dieu ya berangkat mimiti ba'da maghrib kunaon subuh aya di dinya deui cing pan urang aya di dieu deui salah ya ganti pemimpin siap kemana ya balik kurang kadi tuh parahna kadi tuh jalan kadi tuh kajian kukungnya ya berangkat tas subuh maghrib aya dirinya deh gitu bae 40 tahun coba eta kakawasaan Gusti Allah mah endek nyarungkeun jelema endek ngabingungkeun jelema endek ngitu ngabalingerkeun jelema eta teh kapan daerah anu biasa sabenerna mah ye ka dieu balik mah cek saurang teh berangkat hayu tuturkeun sedengkeun jelemana 600.000 sitamiati alpin berangkat hayu berangkat kabeh 600.000 wah ieu jalan nu bener mah oh bener cenah ieu ka dieu ieu kunaon tuh berangkat isuk-isuk maghrib aya di dinya deui ieu urang balik deui ka dieu sia si gara-garana ini itu teh aturan mah bengkol kakak tuh kurang kakeca ya ayo balik lagi iya nu bener mah ayo berangkat aja sia tuh jadi pemimpin asal berangkat isuk-isuk maghrib kan ka dia deui ieu urang pengumpukan di dieu bae urang ya eta 40 tahun eta kikituan 40 tahun Masya Allah nah iyalah yatihuna fil ardi bingungnya ada dirinya 40 tahun terus-terusan di mana berangkat isuk-isuk sore aya didinya deui berangkat sore isuk-isuk aya didinya hatan qorodo marah-marah teu kararuat atuh paeh mulai di setahun geus aya nu paeh 1 2 3 4 datang ka 20 tahun para raeh teu kuat tapi tetep nyana berusaha deuk kaluar tidinya ugal paeh berangkat bedek balik maksudna ke kadinya deui ke paeh aya ke berangkat ti ka dieu meureun balik beuh ka dieu breng ke ka ditu sore mah aya di dinya deui nu paeh deui ayo 600.000 teh ya hatan qorodo kulhum para raeh kabehan illa man lam yablugil isrid kecuali jelema nu can nepi kana umur 20 tahun. Tanu umur 20 tahun mah ke bawah ta eta mah disalametkeun ku Gusti Allah henteu maot. Nu maot mah ti 20 tahun ka luhur. Yang pantes ya aki-aki mah paeh ge atuh. 20 tahun ka handap ku Gusti Allah can dimaotan. Jumlahna 600.000 600.000 entak wa mata Harun wa Musa fitih Kangjeng Nabi Musa sareng Kangjeng Nabi Harun maot didinya di jurang tih Kangjeng Nabi Musa
maut didinya Kangjeng Nabi Harun ge maut didinya maka jurang tih teh rahmatan lahuma jadi rahmat ka Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Harun wa azaban liulaika jadi siksa pikeun kaum-kaum nu pararase kabeh mah didinya bek pararae kabeh 40 tahun bulak-balik jadi siksa ku Gusti Allah. Masya Allah mantep Kangjeng Nabi Musa mengadoa ka Gusti doana ayudniyahum minal ardil muqaddasah ramyatan bihajarin Gusti abdi mah mun maot nyuhunkeun bae sabalangan bae takadinya tah ka Palestina sabalangan teh memehna lah deket berarti mentak diijabah ku Gusti Allah jadinya langsung Kangjeng Nabi Musa dipanggil dongeng dipanggil nandusa kumaha didongengkeun teh jol Kangjeng Nabi ekang malaikat Jibril alaihi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mananta anak Jibril naon Jibril gade hebat jasa Kangjeng Nabi mah ka Jibril teh tenang we iya instruksi ti Gusti Allah moal kebal deui cenah mah oh masalah maot penting di dia deket ka ditu nya Ardul Muqaddasah geus pamitan bae pileuleyan ke paprok we ke geus bae Kangjeng Nabi Musa di dinya bae saminggu kemudian datang malakal maut diutus ku Gusti Allah. Waalaikumsalam. Ananda ana Israil malakal maut naon gede tugas kula nyebutnya embong jaga Allah